Karek menang dua anjing ti isuk ieu ka WC deui. Tuh aya geuning aya nu ka WC senarian euy. Sok ah, lebat. Lumayan. Wah, tahu. Eh, Mang, 2000. 2000 ngompol lah, ade. Ya, nuhun ah. Mang. Lumayan mah. Kuat, Mang. Sok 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 sok. Sok. Caina hurufkeun. Siap. Ke tempat batona. Eh, kok bau ah dia euy. Bau na tai na ngadahar naon jelema nya. Modal meureun ieu teh. Udah modal mah 3000 we. Aya, sok loba nu kau soalna mah we. Bauna teh kuat kieu ieu teh. Lila di kawasan teh keur naon cenah ieu teh. Ah, Ih, alhamdulillah robbil alamin, Mang, hot lega anjing. Modal ngompol? Modal, Mang. Modal modal mah 3.000 biasa. Ih, Duh, taya angsul ah euy. Karena ngompolkeun we atuh ameh jadi jejak 5.000. 5.000. Mohon. Duh, kumaha atos ngompol. Lah, dah, meh Kan aya tadi angsul. modal teh sareng ngompol da sami. Nya sok we engke engke ku abi diangsulan 5.000 da taya angsul ieu kumaha. Atuh, nya atuh kelamangnya. Karena ngompolkeun lain. Siap. Beneran gitu aing ku aing ayeuna. Cina mandi gitu mah jejak 10.000 nya tapi pulang. Ah, beneran ku aing pulang ayeuna mah euy. Pulang pulang. Abi duh ah, abi teh namanya teh di warung tapi nukeran tapi taya angsul. Taya nya. Emut. Terus kumaha tuh? Kumaha pami kan tadi ah, modal 3.000. Nya, Ngompol 2.000 jadi 5.000. nya. Ah ibak wen jadi pas 10.000 ieu. Duh, geus atuh aing imah pindah ka dieu anjing. Tah ieu teh jadi 10.000 ah. Ibak we nya sok ibak we. Abi jang masih rokok tuh teh. Ibak Aya deui, ibak jang we masih rokok. Sok sok ibak. Si anjing gerak kitu. Ceki aing euy.